Sugana bae katarima pangasih. Najan urang panganten sakali ayeuna geuning panggang ulah ngajadi pangbalung salira ulah rek nganglung ulah loncawang nu gencang paeman bantarujang sanajan urang panggang pulang kana kapanindungan sagara rek diojaya. Mangga urang radio MMK Ciamis, mangga urang sami-sami jung-jungkeun darajan seni ku jalan ati nu murni geuninganna ku jalan mah ku jalan. Persatuan ulah. Babaledo, babaledogan euy. Kumaha mun kena ka budak sia? Lamun kena ka budak sangap buru-buru ku si laing. Bisi budak nu beunghar. Rek kunaon budak nu beunghar bisina bawayang. Ah, teu kitu ketang. Kitu Rizky mah. Kalakuan teh. Tah, lamun dibawa ku nafsu cara bieu aing budak baledog mutulikeun nafsu teh matak nyilakakeun kana diri. Eta kalakuan si laing dewek ngigel di keplos-keplos di zaman Abah Asep keneh almarhum. Bener, bener. Di tahun 80 nepi ka ayeuna ditulikeun ku si Oga. Bener, kasaksian urang oge bener. Ngaheureuyan teh nepi ka kabida-bina teuing sia teh. Heeh, eta oge bener. Karunya si ieu teh karunya. Karunya kumaha? Bapak parantos maot. Sakola geus beres. Pamajikan can gableg. Teu payu mana kitu ge. Hirupna ngan saukur ngagulak-gilek aing. Nyari kitu kumaha? Lamun eueuh aing ieu mah rek nyatut di mana tah si ieu? Rek mayar cicilan di mana? Si laing nayaga sinen. Ngojek. Ajen ajen. Hargai. Sabab jelema deuleu di aku atawa diapalkeun teh tina karyana. Apalah arti nama tanpa karya? Nah, Jelema nyaho teh ku karyana meureunna. Heeh, nu matak teh oge. Bener, bener ai kitu teh mah. Da sabab sagarupa ge kudu ngagigi, kudu ngahiji antara rombongan sinden, nayaga, dalang jeung wayang. Nyekrup mun cara baut teh mah. Tapi dewek ngigel, unggal ngigel-ngigel dikeplos-keplos, nyeri hate teh. Da salah, da salah. Heh? Da sabarina ge salah manehna atuh. Salah naon aing? Hor. Apan ieu teh lagu teh pamunut saha tadi teh Pak Haji Rosad. Heeh. Saur bapak teh laksanakeun jang kapanayagan ye. Heeh. Cing pangenangankeun aing hayang olahraga. Cek saha? Cek Bapak Semar. Atuh make jeung digugu ku si laing. Kolot eta teh. Ya. Lamun heueuh mah kolot, meureun make baju takwa. Monya kolot bubeligiran we. Ya, dengekeun ku si laing dalangari. Kumaha cing? Semar itu bukan kolot, tapi Semar eta teh manusia eksperimen. Wah, geus bener. Bener sia mah. Uji coba dulu. Sia mah kawalat, sia mah hirup. Ya. Semar kolot di aing. Manya lamun heueuh mah kolot, manya make jeung aya kolot beungeut bodas, awak hideung. Penguin lain. geus nasibna biang teuing keur jero beuteungna kabentar gelap teh bapak teh. Manya na jero beuteung kabentar gelap puguh da. Dina jero beuteung teh make jeung aya hujan si teh. Puguhna jero beuteung aya Oh, meureun eta oge. Kada ulah kitu, Kang ka kolot eta teh pemali. Iya. Kolot-kolot tok lah kitu patut mah. Make sopan santun. Bebeja ke panayagan da make tenaga, panayagan teh make pangkat, make ilmu, anu sakola heula kana karawitan ka ISBI. Ai sia datang-datang jo pletak pletuk kitu puguh. Tadi kenangan jo amak-amakan maledogan ka aing sia teh gelo. Eta marah-marah ka aing. Sia anu sia teh maneh nu kasopanan mah. Sia, ai sia rombongan di mana? Lain rombongan urang mah. Naon? Mata geunaheun oge nyarekan sia kehet. Aing. Ya bahan galungan dalang jeung si itu tuh. Ampun. Alah, Gusti nu agung. Ah, Kang hate mah da teu kitu urang ge hayang. Hayang ngenangan akang ge hayang urang. Ah, nu baleng sia. Eh, demi Allah subhanahu ge. Ngan ieu dampaleungeun ka sereud engang di waktu. Duh, ampun, dalang ari teh ka kelakuan teh. Heeh, akhirnya dicarekan, dulur ongkoh, guru ongkoh teh, murid kita maksudnya. Murid we. Tah, aing mah terus. Ujaran gede hajat tiru putra teh. Alhamdulillah boga murid dewek teh. Hate mah amek kan ditahan we. Ampun. Ah, geus teh aneh deui ya. Ah, bogonjakan ulah jadi ejekannya. Sing nganggur jadi ajakan we pikir ngarakat kesatuan jeung persatuan di negara heuh. Hiburan we urang. Heeh, hiburan urang mah lain. Daripada hirup gitu mah rukana ge. Oh sih. Heeh. Heeh. Oh atuh akang. Aing. Nah, aing mereka aja lemah dulu. Hei, ulah kaget manusia. Aing. Wah, wah, wah. Moal teh si dugul eta. Ya deh. Ulah kaget manusia, manusia. Wow. Anak sinet moal. Nah, udah ada token listrik itu. Baterainya soak. Hei, ulah kaget. Uluh. Ada seseorang nih tuh. Sia. Naon ah kegorowokan? Lah, naon? Nu ngegeroan lu. Mana geura ka disieuna? Ka dieu buru-buru bisa rek maca. Goyah kieu nu ngegeroan. Pan sia teh manajer ka dieu. Bisa nu manyer. Ah, tong ngarepkeun teuing loba nu bedo ieu oge. Tuh berharap mah da kudu we euy. Ayo urang kumaha usaha atuh. Naon bete aya nu ngegeroan? Kumaha? Hei. Hai. Hahaha. Manusia, manusia. Teu siga nyeperti Ah, mah kitu demi Allah aing mah. Ditambahan ku leutik. Wait. Wah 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 wah. Manusia, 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 manusia. Ah, heureuy demi Allah. Mah nya heureuy dina leuweung geledegan kieu sia teh. Di mana? Belah ditu, belah ditu, belah ditu. Mana? Dengekeun ku sia. Bieu mah gogorowokan, dewek sabot keur sosoranganan gogorowokan. Geuning eueuh acan. Acan. Sabar sidengna, malikna ka itu, malikna ka itu. Geura tinggal dengekeun, dengekeun, dengekeun ku sia dengekeun. Geuning eueuh acan dawala. Kasep bager antos sakedap. Cik keneh lagu reggae silih antosan, antosan. Nah kumaha si laing? Ning eueuh acan. Ih sia, hitung ku aing hitung. Dengekeun, dengekeun, hitung ku aing hitung. Geranya, geranya, geranya. Hiji, dua, tilu. Nya eueuh. Asli bieu demi Allah, demi Allah bieu mah. Hei, tah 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 tah. Bener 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 Gusti. Manusia Seang, setan sia nyaon sia. Muni ngagareuwahkeun ka kuring, ngejelengeng kana ceuli. Gitu. Cik atuh gogorowok teh tong hareupeun ting tukang ngeuting kuring da leuwas atuh. Sia nama jeung sensitif bisa ge ketos maneh teh. Ah nah sia teh. Sia. Gusti nu agung. Saha? Kita suara nepi ka kitu. Ripuh. Ha ulah kaget manusia. Manusia, manusia. Ulah kaget maneh. Dewa lah cara naon eta? Sigana mah sada black kerupuk beureun. Urang punya mah si black kerupuk nyarita sia. Heeh. Sia! Nah, Gusti nu agung. Saha? Aya naon jang? Pak, Aya nu gorowokan. Kade deuleu hati-hati jeung priyatna deuleu jang. Bisi bega deuleu. Lah, naon ka disina? Lain aji nu ngaleut tina rungkun nepi ka daek cicing kitu. Ririndakan. Loh, anginna keur gede. Lamun eueuh mah angin meur kating kahebos ka dieu pan eueuh. Heeh, lain angin eta mah bae ge. Bejaan gawir kitu teh. Meni jadi si bubu kaget. Jadi neng bubu kageteun. Kasihan pan. Karunya si demek tuh. Ah si pegek rasieun. Lah nyebut jelema pegek nyebut pegek ka batur. Ah si teh nu meuni. Palingan si Awang. Pegek ge da manis. Si Awang si Awang. Saha? Syeu. Di mana? Ke mana? Jeung saha? Mau duit teu? Mun mau duit mah nyer meureun. Lamun henteu rek kecok sia meureun. Ganeng atuh sia teh meuni. Dibeakeun ku sorangan teh teh. Rek manyer teh rek nagih. Mun nagih abi teu aya. Anjing diwih. Saha jang? Duka apa? Hei, ulah kaget. Uluh. Sia. Sia teh. Nah kumaha jejewir teh? Debt collector meureun. Biwir nepi ka mungsrat mungsrat we. Bae atuh Pak, kudu mah bapak teh reueus boga anak teh. Gede genggerong. Naon reueus na aing gablek budak gede genggerong, lamun gede milik mah reueus. Si gendut tah. Saha? Sia. Saha? Astagfirullahaladzim, sia. Kuat lemah gitu. Sing sada juragan sadewa atawa Kresna geuning. Di mana aya gorokan teh? Satria. Lain ku kapertikeun wae sorana. Oh, atuh aing teh pidalangeun baheulana. Aya aya tekanan. Nah, bet teu jadi un wae nu manyer. Ponggawa. Kresna tah kitu tah. Mun Bima handaruan. Sya. Saha eta? Mun aya kamek teh dikisi ku aing. Saha-saha anu ngabeakeun sangu goreng nepi ayeuna. Komo teu merekeun ka dalang. Paehan we. Mun juragan Arjuna saha? Kurang ajar sangu goreng habis-habis sekali. Ayo we ngulibek dina sangu goreng teh. Nah, mun jiga duka nyerian kitu. Aya ududan. Mer. Mer. Naon, Pak? Juragan. Nah, ada juragan Bima deui, cu. Mer. Kulan. Gan, inggih. Tuh gini. Di mana, Gan? Ini di hatimu, Mer. Naon, Pak? Sia bete. Nyaho. Ah, sia. Ye, tanya ke si Dawala. Bada Dawala. Di duka tuh. Tong ngaheureuyan ge ja. Ye, sia teh. Mer. Naon? Teuing ah. Camplak sia ka aing. Luh, Gan. Henteu Gan. Tinggalikeun sia. Moal dibere cangcut ku aing. Naon, Pak? Naon euy Bapak ih meuni marah-marah wae abi teh aya masalah naonan oge. Paingan eleh bino jakrama maneh. Aduh. Mer. Kade. Mer. Kerenangan cacing. Moal. Mer. Moal. Pot. Lan. Tegering ya. Eh, Pak, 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 Pak. Pengalaman kolot mah sia tuh. Hapunten, Pak. Nah, sia teh meuni kabina-bina teuing ngaheureyan teh jang, kaos teh kasepuh we ka aing teh Di zaman abah keneh ngaheureyan teh. Di zaman abah keneh nepi ka nah da aing mah teu kitu baheula muda. Puguh daweuh TV sia teh. Naon Kang? Itu nu duka galecok lan. Aing. Anoman teh pasti. Saha? Jemel. Kolot teh. Eh, nanaonan jadi reuwaseun hubungan teh. Duh punten kan aya menawi teh moal reuwas. Hubungan dibuat kaget sia teh. Kenyot putana kenyot. Kade Kang ati-ati jeung Priyatna. Ya. Ha pasukan. Hege hege hege. Wayahna siapkeun teh pikiran. Tingali tuh. Aya hakaneun aya mangsa. Sae mangga, sae mangga. Sada naon eta bieu tungtungna? Jiga nama sada gedang dawala. Ah nah ka mana karep wae taun teh. Setan sia. Buat kaget. Ha, aya sinatria wong bagus. Wong keren. Manusia, manusia. Eta da ngomong teh beuing. Sugan aing gedang, epek, neon dulu. Tongongan. Ya. Hai, aya satria wong bagus saha halandira. Ngaran kaula bener, ngaran kaula Sadewa. Sadewa leres. Ai itu saha anu hideung-hideung. Kunaon nepi ka hideung kasentar guludug mah nya. Ceuk abdi tiba heula pilok awak teh. Jadi penyangka batu teh kasentar guludug. Na kumaha petir. Sia teh ngalani ka aing petir. Tuh si Dede. Si kunyuk. Eta mah Andrian BRC. Semar nun, saha? Semar. Semar, sumuhun nun. Oh. Nun, Semar nun. Heuh, sumuhun nun mati nun hirup. Maksad teh Semar hungkul. Goreng ngarannya euy. Ai itu nu diikat sangaranna. Kuring. Heeh. Cepot. Ah, seuri. Alah. Surup kapatutna nya bet ngagoreng ngaranna. Nya beke. Nya goreng patut jeung hiliwiran bokek teh mun teu sia jadina teh. Eh, si setan. Ka aing nyeburkeun beke leung lamun jangkung mah si teh. Aing mah jangkungan, aing mah tara sombong. Direngkuh-rengkuh aing mah. Asli nama jangkungan selop di bawah gitu. Ai itu sia ngaran tukang. Kuring. Heeh. Dawala. Aduh. Ampun Gusti ieu ngaran garorengki. Halo. 2022 aya keneh ngaran Cepot, ngaran Dawala. Ah aing mah. Gaul atuh. Dawala. Naon? Cepot. Euy. Pot pot pot. Euy euy euy. Alus euy apet euy. Kukut kukut nya. Ai maneh Cepot. Kadaharana naon Cepot? Kuring. Heeh. Biasa jeung batur sangu. Aduh, ai sugan abdi tai. Geus geus geus. Setan sia. Goblok sia teh. Ari sia hakana naon? Uing, heeh, spaghetti. Oh, ai sugan aing tai domba. Eh, teu nyeri hate anjing. Teu nyeri hate tapi anjing sia mah. Oh. Ai maneh Dawala, ai maneh favorit hakana naon? Kuring. Heeh, bolu. Aduh, sugan aing welu. Eh, si kurang ajar. Ganeng sia parkit. Ya, parkit tidak banyakeun aing parkit bae. Ganeng setel lampu taman. Goblok sia. Eta kasingungna teh. Oh, eta kasingungna karuas teh lampu taman ya. Kurang ajar sia. Moal aing mah mau nyeri hate, moal ini mah aing mah. Mancing maneh. Ya. Sadewa Andaba. Urang mana an anjeunna? Kaula urang Amarta. Dupi anjeun teu kudu apa. Nu penting maneh kudu nyaho yen ieu wilayah kaula. Saha-saha jelema nu asup ka wilayah nganung harti kudu mere upeti ka kaula. Waduh. Deuleu ujang kade leucik dewek oge bega deuleu aya anak ganeng. Cicing we kolot mah kumaha anak. Aya anak, aya anak. Ongkoh pemanasan tapi rek gelut gigi wae. Dewek kada-kada ka murat jadi cu. Eta alasan wae taun teh. Si Semar nu asam urat tuh. Dicarekan ku si waduk tuh. Setan ka aing geus kadeja kadeja. Kan sia bisi nyeureud le kula naon. Awas ngelikeun sia ku aing. Upami kaula teu mere upeti nganung hati sia bakal dipaehan ku aing. Oh, lamun kitu carana anjeun teh begal. Ya. Rek disebut bega, rek disebut naon-naon pek teh teuing nu penting sia mere upeti. Hah? Teu kitu pegat sia nyawa teh. Sudi mati suka perlaya keur sadewa. Rek di mana sok? Nah teu katenyo aing pasukan loba, moal sieun. Moal mundur ku sasiku, moal ngejat ku satujang beas. Bener? Ya. Apa kon wani manaku? Ora wani dening apa kulana kulana. Aji mula tegak ka dijaya, nyaka sabuk 1 2 3 4 3. Majua rung. Di dulaga siap, rung siap. Sok. Sok. Siap ka dieu. Sok nyarita tai deui sok. Naon ieu naon? Ayo naon ieu teh? Ngarekan tai jelema. Kade sia kade. Sok. Naon ieu teh? Sok huluna nya geura. Sok sia. Hah? Nganggap jiga petir aing. Sok. Ya, naon aya naon ieu teh naon? Tong sok api-api setan sia. Naon ieu teh? Gacal ka nya geura. Sok sia. Cicing akeun cicing atuh ka cicing ka. Teu ngeunah aing disebut petir lucu. Pilok. Sia dinyumditakeun milok ka anak awak aing. Sia. Aya naon ieu teh palawargi sadaya teh. Tong sok lemes aing mah goblok sia. Aya naon? Ka dieu sia, ka dieu sia. Aya naon ieu teh? Abi mah teu terang naon-naon, abi mah polos. Langsung abi-abi setan sia. Babangok sia ngomong naon tadi? Babangok sia ngomong naon ka aing? Aing cepot goreng. Tek alus. Geus keren. Komo urang make gelar Profesor Cepot. Wah, kasep. Tingali. Hate emang ngomong. Balik ka dieu sia. Mang Dawala. Cenah aing gorenganan. Henteu saur saha. Alus. Mantap. Lamun abi engke boga budak tunana laki rek dingaranan Dawala. Montong ngabohong sia. Demi Allah. Risya. Tempo beungeut aing. Mun ketinggal. Kasep teu aing. Kasep teu. Jujur. Henteu. Jujur sia. Kasep, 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 kasep. Kade sia. Aing kasep teu. Kasep. Kade sia. Kasep mana aing itu? Kasep akang. Tingali kade benar. Kasep mana itu? Kasep akang. Aing heula kasep aing atau itu? Akang. Kade sia. Aing teh kasep. Nganu hate aing teh kasep. Henteu kasep kene. Kade sia. Kasep mana aing itu? Kasep akang. Cing balek, cing buku pemedegan. Kasep mana aing itu? Kasep akang Dawala. Kasep aing teu. Aing kasep teu. Kasep. Sanu goreng aing. Aing. Sia beuki naon kedaharan? Tai. Aing kita teh henteu. Beuki naon aing? Hamburger. Aing beuki naon? Tai domba. Spaghetti. Aing anjing. Aing goreng badut, aing iket tambun taman. Beuki sia tai, beuki. Sok dikumaha, sok dipais wae.